Aing anjing ngasepan beratus. Amit ya Allah. Yang naon aya open. Stop it. Get some help. Aneh gitu takut jelema zaman ayeuna mah. Di video aja. Takutnya ada anak-anak kecil yang lihat video ini kan gak baik gitu masa depannya. Gimana kalau nanti anak kecilnya lihat gebog jauh? Power aja gede siapa pernah bangsa. Oke, hey, what's up everybody, welcome back to my channel Padilah TV bersama Padilah Pasya Ramadan. Dan di sini Padilah tidak sendiri dan Padilah ditemani oleh Yayang Permana. Citari. Yayang Permana, bos. Nah, jadi di konten ayeuna urang berdua akan membuat apa cenah, boy? Nge-review review. Lain review, mereaction tentang Oh. tentang apa ini? Tentang yang lagi viral sekarang-sekarang ini ya. Tentang yang lagi viral di jagat media sosial, yaitu tentang perbilatung belatung belatung. Belatung. Tung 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 ngepak deng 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 deng. Anjay. Nah, jadi di video kali ini kita berdua akan mereaction yang lagi viral tentang Bilatung. Belatung yang Belatung berada yang di berada di lubang-lubang tertentu. Ah, iya. Oke, jadi tanpa berlama-lamanya, ayo nama urang gaskeun. Video pertama. Video teu video sih, jadi urang reaction we tentang kumaha sih urang ngobrol tentang perbilatung-bilatungan. Oke. Dan buat yang baru gabung, jangan lupa untuk klik like, komen, dan subscribe di channel Padilah TV agar tidak tertinggal video terbaru lainnya. Bisa diklik notifnya sekarang juga. 3 2 1. Oke, didinya balad kami, boy. Pokoknya mah jangan lupa klik like, comment, and subscribe agar tidak tertinggal video terbaru lainnya dan Klik loncengnya. Agar notifnya berbunyi terus di beranda kalian. Mending keneh di notif ku Padilah TV daripada gaskeun. Assalamualaikum, Mas. Ulun minta video belatung pang. Kadede bisi ulun. Naon sih maksudna? Kadede bisi ulun. Tah, jadi tanggapan didinya tentang perbilatungan kumaha? Bilatung teh kan binatang yang menjijikan gitu nya, berada di tempat yang membusuk gitu. Cuma nah ieu bet aya di eta di lubang sa Bodoh amat ah. Eta mah sensor. Jadi anu teu habis pikir teh anjing, demi konten nepikeun ka ngasupkeun bilatung kana liang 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 liang. Aneh sih sebenarnya mah, kunaon gitu tah anjing, demi viral. Jeung deui eta teu nyokot resikona gitu. Jadi kumaha nya sih teh, teu mikir sih ya kurang mah. Kontenna leleuwihan teuing eta mah. Aya jadi simpang siur ieu teh, aya nu ngomong kituna jeung mayit, aya nu ngomong hayang FYP demi konten. Konten heuh, konten. Konten FYP teh FYP nepikeun teh. Ka nya nu kitu. Rupa-rupa sih jelema ayeuna mah. Tuh, ayeuna aya di nu Facebook ye. Ieu ulasanna. Klarifikasina. Wanita dalam video belatung yang viral di media sosial disebut-sebut telah meninggal dunia. Hal itu selaras dengan sejumlah penjelasan medis terkait belatung yang biasanya mendiami tubuh manusia yang telah meninggal. Ini lantaran tubuh manusia yang sudah tak bernyawa mengeluarkan bau busuk sehingga mengundang hewan parasit seperti belatung atau larva. Dilansir Skin Diary, eh, apa teh? Skin Daily, belatung sendiri kerap digunakan oleh ahli forensik untuk mengetahui kapan mayat meninggal dunia. Nah, jadi teh cenah. Jadi intina mah kabeh warganet di media sosial Twitter, terus teh Facebook, IG, WA, TikTok, kabeh lah itu pokoknya mah kabeh lah. Sejagat maya, sejagat dunia media sosial keur viral-viralna ngabahas bilatung. Tah, anu matak jadi simpang siur teh, ieu teh video teh emang jeung jelema anu masih hirup atawa Atawa nu geus maot. Geus maot. Ayeuna kahiji, lamun dinu jelema hirup keneh sok we anjing, ayeuna pikir ku didinya. Aing anjing ngasepan belatung. Amit amit ya Allah. Yang naon aya open. Ah. Heuh. Terus ayeuna anu maho banyak anjing nu maho rek dikurangkeun heula nya rek. Ah, tidak ada. Aneh gitu takut jelema zaman ayeuna mah. Stop it. Saran ti urang masih ngan hiji teu payu atau kumaha. Lila teh ngajomblo jigana mah. Lamun jeung mayit ya aduh da Kacida asa teuing. leuwih sih cek urang mah. Ah, jigana mah eta mah aduh. Didinya mah jigana anu nyieun video ieu rada ki. Ieu. Ah, kurang sa gitu. Anjay, teuing. Mantap. Kurang ada diberi. Heuh, mun arek atuh Eh. Aji. Nah, pokoknya mah jadi dunia perbilatungan mah nya. Semoga Insaf. Jeung, insaf mah geus puguh sih jeung puguhna mah cing kuat-kuat lah videona ulah disebarluaskeun wae soalna kan hijina teu baik lah bisa aya barudak leutik di bawah umur ningali video ieu kumaha. Lain video ieu da video ieu mah kan klarifikasi. Klarifikasi. Video maksudna teh video Anu belatung eta nu belatung. Viral. Jadi saran ti Fadila mah ya jangan disebarluaskan lah, takutnya ada anak-anak kecil yang lihat video ini kan gak baik untuk masa depannya. Gimana kalau nanti anak kecilnya lihat gebog jauh? Eh, di bolongan. Power anjing gede siapa lah bangsa. Astagfirullah, tara anjing. Ayo tah gitu. Nah gitu. Pokoknya mah dari Fadila mah dah. Soalnya ini kalau ngomongnya bahasa Indonesia suka belepotan, jadi ngomongnya bahasa campur Campur lah. Bahasa Sunda. Dah Nggak mau mulai bahasa daerah sih. Bahasa daerah kita. Dan semoga saja buat kedepannya Indonesia lebih tertib dengan pemersatu bangsa yang akan datang daripada ayeuna ngebahas web belatung. Belatung. Pan gak etis, gak unik. Contoh seperti yang sudah-sudah Mama Gisel pemersatu bangsa. Antem. 19 detik tapi berarti. Nah, eta. Ya. Pokoknya namanya buat kalian yang lagi bahas-bahas video belatung, stop lah. Stop lah. Jangan disebarluaskan, nggak baik. Dan quotes quotes lah. Ayo nama quotesnya teh dari Fadila mah cukup. Kalau mau viral, carilah konten yang kira-kiranya menarik, menghibur. Jangan sampai merendahkan diri sendiri, apalagi melecehkan orang lain. Ah, eta pokoknya. Kemudian melecehkan mayat. Aduh. Doraka diaja bisa ku alo. Hayang dijieun kulub. Sampe. Ya, ya ripuh pokoknya mah. Nah, jadi sedikit pembahasan saeutik tapi iya sih unek-unek di Fadilah di Di Yayang Permana ya, tentang tentang video-video belajar eta. Pokoknya namanya Ri euy. Buat kalian yang masih nonton video belatung diulang-ulang, nah, naonan. Naonan, da moal. Wah, pokoknya namanya stop lah, hapus, stop penyebarannya dan pokoknya mah cukup tahu safety. Safety. Pokoknya mah buat kalian ya, ini mah sebatas konten hiburan dan sedikit unek-unek juga lah tentang video-video belatung. Dan buat yang baru gabung, yang udah nonton sampai habis juga, jangan lupa untuk klik like, komen, dan subscribe di channel Fadilah TV agar tidak tertinggal berita terbaru lainnya. Bukan berita, tapi video, Video. Terbaru lainnya. Jangan Dan buat yang seperti biasa, kita tutup dengan yang manis-manis. Pokoknya namanya oke, siap tonton video ieu, keeps enjoy, entong poho di subscribe. Gaskeun Gaskeun. Pemersatu bangsa. Bam. Seluruh.